Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Allah Ta'ala fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Para panitia penyelenggara yang sangat saya hormati, khususan Pak RT anu ngawitan nyuhunkeun kasimkuring saurna teh Pak Cecep manawi kersa ku abdi dihaturanan linggih dina mangsa meeling diisrokeun sareng dimi'rajkeun junjunan alam Nabiullah Muhammad bin Abdillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatur nuhun Pak RT. Sena abdu mayar syukur henteu abong. Alhamdulillah nu hadirna geuning tiasa dietang kursi seueur nu kosong. Mun ku golek ngapinuh biasana ya. Para hadirin, para alim ulama warahmatul anbiya, para ustaz wal ustadzah, para santri, bapak-bapak dan ibu, tokoh masyarakat, tokoh agama, sareng sadayana warga anu kusing-kuring dihormat. Simkuring dongkap ka dieu duaan. Sakumaha panuhunna Bapak Ketua RT. Kahiji simkuring Cumarius Payun, anu kadua engke menganalisa mengenai soal diisrokeun dan dimi'rajkeun junjunan alam ku Al Ustad Dr. Anas Nur Naseh di Karawang. Mudah-mudahan naon rupi anu didugikeun ku simkuring sareng kumantena manfaat kang urang sadayana. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, mieling Rajaban meh unggal tahun urang sadayana mieling, tapi rarasaan batan beki kenceng Islam teh asa beki kendor aya nama. Sabab lawan jelema nu ngaku Islam tetapi teu ngalaksanakeun Islam. Padahal lamun kurang dimaknaan kecap Islam itu aya 5. I-S-L-A-M. I-na Isa, S-na subuh, L-na lohor, A-na asar, M-na maghrib. Tapi jalma loba nu ngaku Islam tempo na lohor jeung maghrib mun keur aya di tengah jalan poho kana salat. Padahal mun matak naon eureun nih atuh di jalan. Dan salat mah di mana wae bumi diciptakeun ku Allah keur sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Nya bulan Rajab ieu diturunkeunana ku Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah. Kejalanan kitu hadirin wal hadirat rahimakumullah, lambung paosna engke ku Bapak Dr. Anas Nur Naseh ngeunaan soal Rajaban.
Para hadirin, cacakan lain ku raja na ku prajuritna wae nu sakitu nyerina kageleng ban motor nyeri kabina-bina boro-boro ku ban mobil komo ku rajaban heug teu ngalaksanakeun naon eusina rajaban leuwih perih anu moal bisa dirasakeun teu kagamarkeun kumaha karasana nyeri ka perih. Boh dirinya oke jaga di akhirat terutama engke bakal jadi eusi neraka jahanam lamun heug ngalasakeun dalam rupa perintah anu dicanak dina bulan Rajab ieu ulah dianggap enteng bulan Rajab. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, sanesna muliakeun bulanna tapi justru naon rupa anu dikirimkeun atrapi anu diperintahkeun dina bulan Rajab ieu ku Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keur saha cekolot baheula mah jelema nya urang teh meureun. Tapi sadayana ngaku suri manusia, tapi karena arti manusia masih kena poekeun. Seueur anu poekeun, tapi saya kudu yakin ka Bapak Ibu anu hadir para terang kena eusi anu lain artina manusia. Manusia terdiri daripada M A N U S I A 7 manusia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ngahaja kusim kuring hal ieu ditulis anu dipimaksad supaya orang ngerti karena naon arti manusia. Ari manusia teh emna moral. Jadi manusia anu sampurna sih boga moral. Mungguh ayana moral tidak agama. Namun jalma teu beragama jelas eta jalma mau boga moral. Ari ana akhlak. Jadi manusia anu bener-bener sampurna si boga akhlak anu mulia. Di mana ayana akhlak? Dina eusi agama. Lamun jalma teu beragama jelas moal boga akhlak hirupna. M A N U S I A. Ana amar ma'ruf nahi munkar. Ngajak kana jalan kahadian jeung nyegah kana jalan kagorengan. Ieu manusia sing daek ngelingan antara sesama manusia jeung manusia. Ieu kewajiban Islam. Lain silih poyok, lain silih carekan, lain silih omongkeun, tapi antara sesama umat Islam kudu silih geuing amar ma'ruf nahi munkar. Ieu kewajiban urang salaku manusia makhluk Allah umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari ulil amri sadayana para hadirin urang teh pemimpin. Sakurang-kurangna mimpin diri urang pribadi. Sabab anu urang bisa mimpin diri sorangan jelas urang bakal jadi jalma anu ngaco salawasna. Sebab diri orang pribadi kudu dipimpin ke orang sorangan. Ayeuna rek kumaha urang mimpin batur komo sanagara, mimpin diri pribadi orang teu mampu. Adu bakal acak-acakan ieu bangsa jeung nagara teh. Lamun dipimpin ku jalma anu teu nyaho kana arti urang pribadi. Ari esna soleh atau solehah. Manusia anu sampurna bemelar di alam dunia sing boga hati anu soleh, ngabogan sifat deudeuh ulas asih, jauh kana silih arah. Manusia na ikhlas, ana akhlak atau amal. Jadi orang sing ikhlas tidak ngoning orang beramal ke sasama hirup manusia di alam dunia. Kakarak ieu manusia anu bener-bener beragama
hartina kecap manusia sorangan dikaji ditelemkeun kana eusi agama. Lamun ngaran urang geus sesuai jeung eusi agama, mudah-mudahan jiwa oge sing nepi ka bisa nancep kana agama. Sabab naon? Manusia tanpa agama bakal jadi pengacau di dunia. Sakurang-kurang ngacokeun dirina pribadi anu teu nyaho kana jalan anu bener. Naon sababna? Jalan anu bener, jalan anu lurus, jalan anu hade ngan aya dina agama. Tanpa beragama sakumaha jelema nyebutkeun sing jujur, sing bener, sing cager, sing bager, sing bener, sing pinter, karasaan jauh tanah ka langit namun ka sorang. Sabab cager, bager, bener, pinter, jujur ayana dina eusi ajaran agama. Lamun urang teu terang kana eusi ajaran agama kana perkara eta, karasaan ngan sakali bisa ngucapkeun nungkul. Hadirin, kuring kaget senyana naon sabab masih dalang di titah tabligh beda eta kitu dalang itu tidak kecap dalla memberikan petunjuk dalang di dalang teh tukang ngomong nih nyaritakeun masalah Pandawa jeung Astina. Ari Pandawa asal dikecap dawa unte obat. Astina teh asal asaiton balad setan. Ari Pandawa aya di leungeun katuhu, ari Astina di leungeun kenca, ulah kenca. Jadi ari leungeun katuhu maka dieu pan. Ari leungeun kenca maka dieu. Lamun aya leungeun kenca ka dieu disengseurikeun ku jelema nu sejen. Tah kulantaran kitu ieu kenca jeung katuhu teh sing jadi ukuran kehirup jeung kahirupan. Manusia ikhlas jeung akhlak. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, langkung pawasna langkung jelas ngeunaan salat jaban. Oke, ku Bapak Al Ustad Dr. Nur Naseh anu ngahaja usin kuring di Bandung di Karawang ka dieu. Malah keur anjeunna mah lain sareng ngabina umat Islam unggul. Melalui media wayang golek oge anjeunna terang kumaha carana. Rasaan hiji-hijina ustad di Karawang anu sok sering nyaritakeun masalah wayang. Nama tak sim kuring asa beki pageuh hirup teh. Sabab Astina tina kitab asyaiton balad setan. Sarajana Duryodana tina kitab Durjana itu jelema jahat. Lamun negara dipimpin ku jelema jahat jadi artina eta negara dipimpin ku setan. Moal bener. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tah kejalanan gitu bal ayeuna orang sami-sami mengkaji diri orang pribadi sekarang orang terang kena kewajiban salaku umat kanjeng Nabi Muhammad sareng makhluk Allah misalnya nanti hese ke orang saya naon margina gubrak urang ke alam dunia langsung disusul ke peraturan ragrag ke dunia anu sangakeun ku Allah kata Nabi Muhammad nyatana Al-Qur'anul Karim. Ulangan sekali baca eta Al-Qur'an. Tapi justru sih jadi jiwa manusia. Sabab lamun urang lampah sesuai sareng isi Al-Qur'an, insyaallah moal kapanggih jeung curang. Moal kapanggih jeung balai bahaya. Salawasna bakal kapanggih jeung kabagian hirup manusia di alam endah. Lamun rumah tangga ayeuna nganggo cecepengan nganggo obor nyatana Al-Qur'anul Karim insyaallah antara salaki jeung pamajikan nyaho kana kewajiban. Salaki nyaho kecap salaki, istri terang kana kecap istri.
salaki atau suami esna soleh lalaki sing jadi jalma anu soleh sangkan nyaah ka pamajikanana una ulil amri salaki jadi pemimpin di rumah tangga pemimpin ke anak jeung pamajikan ari ana akhlak salaki sing hade akhlakna sablamun akhlakna goreng pamajikan anu bakal rusak ari enna moral salaki sing moral anu mulia sablamun bukan moral anu mulia insyaallah turunan urang bakal jadi jalma anu hade ina ikhlas ikhlas dina ngajalankeun hirup jeung kahirupan nurutkeun parentah Allah subhanahu wa ta'ala pohon kitu deui istri ina iman ke Allah ikhlas esna solehah jadi istri oge dina ngeuning rumah tangga sing solehah sebelum di rumah tangga istri soleh insya Allah non rupa anu contohkeun ku Siti Khadijah sareng Rasulullah Muhammad bin Abdillah bakal jadikan nikmatan hirup urang sararea ya ari pagawean mangsa kudu da kuring ngadalang ngala duit mah kemajikan kuring haji ijah nyinen jadi panggung keduaan aja mana yang ngala duit teh malah jadi sinena teh menang duit nyinen teh jadi ka Mekahna teh lalu jalanan gitu hari ini malah hadirat rahimakumullah hari pagawean mana nggak salah ngalanggar hukum negara hukum agama nah dilarang urut negara nah dilarang ku agama ulah disorang insya Allah orang bakal selamat lahir batin dunia dan akhirat hadirin wal hadirat rahimakumullah nah abdi jadi perjalanan gitu na taat istri tidak taat karena aturan rumah tangga lain taat ka salaki wungkul tapi karena aturan rumah tangga anu diciptakeun keduaan antara salaki jeung pamajikan sabab lamun di rumah tangga salah seorang tetaat karena aturan salawasna teu oleh cekcok di rumah tangga jadi moal aya keamanan jeung ketertiban ISTR na ridho sakumaha ripuhna urang digawe sakumaha ripuhna urang ngaladenan segala rupa perkara tapi lamun salaki noel wayahna kudu daek ngaladenan tak iya kewajiban pamajikan teh berat mata alhamdulillah kuring hadena rek ku Allah diciptakeun jadi lalaki teh jadi awewe lamun jadi awewe pangripuh-ripuhna hirup di alam dunia istri mana ngalahirkeun ih salakina mah pamajikan ngalahirkeun salakina mah hehewatan aya di imah malah komo barang burusut maleo seindit ya. Pamajikan mah ngurus budak kibrol nepikeun ka umur 1 tahun 2 tahun ada engklek-engklek we anu matak alhamdulillah kuring jadi lalaki mun jadi awewe aduh tobat mung ku ngajuruna oge mangani ngulu budak sekali kitu geura ISTR ikhlas ikhlas dan nonging dina ngoning urang ngalakonan rupa perkara keur rumah tangga jeung keur bakti ka salaki hadirin wal hadirat rahimakumullah tah ieu dina eusi agama anu langkung pawas ngeunaan Rajaban al Ustad Nur Nasih anu bakal merangkum ti kuring cukup sakitu bae lanan kalayan lajeng diteraskeun ku Ustad Dr. Nur Nasih mangga sok naik ke panggung gantian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun syereh nu ngajawab salam mung sabareh sekali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah di pararawet kitu nya teh sing selempet gitu
Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal inzari wal busra wa anzala alaihil kitaba huda li ulil albabi wal dhikra wa ja'ala israhum min makkata ilal baitil muqaddasi fi lailatin wahidatin ayatan kubra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan wa du'a li liqa'ihi dukhra wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arfa'ul bariyatil qadra. Amma ba'du, Allahu qail fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Fa qala aidan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Anu dipika hormat kersana Bapak Camat Jatiluhur, anu mudah-mudahan dimuhakeun ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Bapak Lurah, anu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan perlindungan kepada beliau, amin. Kelihatannya bahasa Indonesia terus Pak Lurah, begini saya ngomong pakai bahasa Indonesia saja sama Pak Lurah. Kang Ade khususna Pak RT anu ngulum ke pribados kangge acara peringatan menyambut peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak ningali jamalah ya. Soalnya ya peribahasa naik sado kalui panjang jalan abrug-abrukan, ya pidato mual panjang-panjang yang sebet geus kukurubukan ya. Ayat Quran dalam surah Al-Baqarah yang saya tadi terangkan itu bahasa Sunda bahasa Indonesia boh besi anu teu ngarti mungkin aya nu ngaranna mungkin pendatang pakai bahasa Indonesia sebagian gitunya campur ya, terutama Pak Lurah nih saya hormati. Allah Subhanahu wa taala berfirman, saya ngambil dalam sebuah kitab tafsir Sofatul Tafasir, dalam sebuah kitab Ibnu Katsir. Saya ambil kitab Ibnu Katsir dari rumah beliau karena di rumahnya Pak Haji Jajab Supriyadi itu semua kitab hampir ada tafsir. Kan kebetulan beliau yang beli, saya yang baca gitu. Mangulikeun hungkul kuring nu macana, jadi alhamdulillah kuring anu pinterna gitu urusan tafsir. Ketika berbicara tentang masalah tafsir penghuni alam dunia, ieu dunia sameme deusi ku manusia anu ngeusi alam dunia dina tafsir jin. Ulah dianggap penting anu ngeusian alam dunia sameme ku manusia dieusiana ku jin. Cuman eta jin teh kalakuan jin sifatnya perusuh. Karakter jin itu adalah inginnya rusuh. Sautak saeutik rusuh. Tekau saeutik rusuh, demo rusuh, main bola rusuh, bagi sembako rusuh. Nu kitu karakter jin. Daras ya, percaya atau percaya eta dina tafsir seperti itu, lamun teu percaya ka kuring acak-acak eta tafsir pek. Sifat perusuh adalah sifat jin. Makanya Allah Subhanahu wa taala memanggil, tolong iblis, ya jin ngaruksak jadi perusuh hirup di alam dunia kira-kira, makanya tolong amankan supaya benar-benar ditertibkan dengan baik. Akhirnya yang namanya iblis meminta bantuan kepada pasukan malaikat, disebutnya tentara koalisi antara iblis sareng malaikat. Jadi masalah koalisi lain aina hukul baheula ke saya. Gabungan antara malaikat dengan iblis pada waktu itu menyatu dan mengusir anu ngaran-ngaran anu aya jin di alam dunia. Terusir jin teh, aya nu di gunung, aya nu di batu, aya nu di cai. Tah, ieu teh anu jin itu udah dikira itu. Diamankeun dina cai segala macamna.
ya alam dunia dijieun ku Gusti Allah dina hadis dintena dinten Sabtu. Alam dunia dijieun ku Gusti Allah dintena dinten Sabtu. Mentak lamun di mana jalma wedalan poe Sabtu biasana kolot baheula sok kaluar ti imah ngagedig taneuh 3 kali. Supaya naon kuing ku ditu nyaho eta pokona kitu da kolot baheula. Sia wedalan naon Sabtu gedig taneuh 3 kali. Bingung kadekok eta taneuh teh. Ting naon maksudna saya juga tidak tahu, yang jelas seperti itu kolot baheula. Mungkin nganggap bahwa alam dunia ieu bumi dijieun ku Gusti Allah dina dinten Sabtu. Kemudian dina dinten Minggu Allah Subhanahu wa taala menciptakan jibal, gunung. Sadaya gunung diciptakan di alam dunia dina dinten Ahad, merupakan pakuning alam. Gunung kelir-kulir Gusti ngaling-ngaling pakuning alam cek Pak Haji teh. Sadaya gunung wajajar itu merupakan pakuning alam, lamun di mana pakuna geus mulai copot, berarti lambat laun eta ngarengaran gunung semakin habis, maka terjadilah disebut dengan kegoyangan alam dunia, maka kiamat mulai sudah dekat. Waina kitu tanda-tanda kiamat ayat 10. Di antara nu 10 teh eta tanda kiamat teh kahidinya nyaeta anu hese ngabedakeun mana awewe mana lalaki. Anu hese ngabedakeun mana awewe mana lalaki. Susah dibedakeunana. Disebut awewe damahna teh nguringan make celana panjang, disebut lalaki pugeh manehana teh da make anting opo kadang-kadang. Coba ningali bintang film anu ngaran binatang film di TV. Eta nu ngaran lalaki diponis segala gitu. Manehna merasa bangga, merasa bahagia mencari uang dari hasil seperti itu pun merupakan profesi bagi dia. Tetapi Islam melihatnya bukan seperti itu. Yang jelas bahwa tanda-tanda kiamat itu sudah ada digambarkan oleh Rasulullah 1400 tahun yang silam, bahwa tanda kiamat itu diantaranya adalah termasuk susah memberikan antara wanita dengan laki-laki. Coba tinggal ibu-ibu koreksi anak orang sadaya anu masih SMP, anu masih SMA, pribados saminggu nu kalangkung atau 2 bulan kalangkung sana saminggu ngaos dina salah satu media daerah, disebutnya bukan radar tetapi media ekspres. Di situ ada sebuah kejadian hasil survei LSM mengatakan, LSM di bidang kesehatan, bahwa 60% anak SMP sudah menggunakan yang disebut dengan kondom. Luar biasa, nauzubillahi min zalik itu. 60% seorang wanita anak-anak SMP sudah menggunakan kondom. Kenaon coba eta kondom, Bu? Pelendungan. Berarti untuk berbuat yang tidak baik itu. Maka ini antisipasi, bagaimana cara mengantisipasi seperti itu? Maka pendidikan agama harus benar-benar ditekankan, dan pendidikan agama merupakan sebuah benteng moral yang paling depan untuk memperlihatkan kepada masyarakat, untuk memberikan kepada dunia bahwa Islam itu adalah damai dan Islam itu benar-benar indah. Makanya oleh karena itu Islam senang kepada yang indah-indah. Saya tanya kepada ibu-ibu, ibu gaduh hutang gak ibu? Wah, itu hutang opat ngagorowoknya pasti gaduh. Saur Rasulullah ada sebuah kiat, lamun ibu hayang kabayar hutang bacakeun doana, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa ini bifadlika aman siwaka. Amal ke dina bulan Rajab. Apa tuh, Bu? Henteu. Sok turutan bismillahirrahmanirrahim. Tak anu kenceng berarti gede hutang ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa agnini bifadlika amman siwaka. Lunas eta hutang teh mau dibayar mah. Nggak doa itu, ulang andarkan doa hungkul, tapi harus berusaha. Kadang-kadang kan lamun tetangga orang beli motor diomongkeun deh tibang motor remote cenah, lamun prenyo nyetor ge langsung dicomot cenah. Motor kreditan. Rek tetangga beli motor dan kredit rek kadarang naon teu kudu diomongkeun, anu penting mah urang istiqomah dina kahirupan urang. Abdi salut ke ibu-ibu, terutama yang hadir mayoritas ibu-ibu. Karena ibu-ibu di mana-mana oge pribados gaduh jamaah di Masjid Jami An-Nur, di pondok pesantren. Lamun pengajian ibu-ibu lebih daripada 100. Pengajian ibu-ibu itu lebih daripada 100.
Di antara setiap dinten Jumat, pada Jumat pengajian, ibu-ibu di Majelis Talim Abdi 100 itu lebih, luar biasa kompak, seragamna kompak, walaupun lelaki nama itu kuat ngesang mikiran seragam itu gitu. Udah perlu dibayar itu teh, mungkin menanganjuk teh, ada ngiriditan teh ya. Ibu-ibu semakin getol ngajina, semakin loba Majelis Talimna, semakin liur eta salakina gitu. Naon saobna loba pisan eta nu kudu dibeli tina. Rame ibu-ibu pengajian, ngan cuman bingung eta ibu-ibu telah di mana pengajian teh. Sagunduk di ditu nunggu guru ngajina keur ngomongkeun masalah sembako. Sagunduk belah ditu sama meh nungguan lain maca Yasin kalah ngomongkeun masalah Jamkesmas. Di belah ditu ngelakeun masalah BBM naik. Belah ditu tentang masalah cabai naik. Semuanya diomong-omongkeun. Belah ditu ngomongkeun tatanggana. Ieu malaikat bingung gitu kudu kumaha nulisna ieu jelema. Mentak ibu-ibu itu kompak sadayana, tak kekompakan ibu-ibu teh sebenarnya merupakan sebuah manfaat. Kerjuru penerangan menerapkan ke ibu-ibu karena ibu itu paling dekat dengan anak. Sakumaha saur tadi Al-Mukarram Haji Jajab Supriyadi nerangkan bahwa wanita itu sangat benar-benar itu wahnan ala wahnin wa pisoluhu. Yang namanya wanita ngaran ibu teh tiba bergeg ngandung menjadi anak. Pamajikan orang, pamajikan abdi lamun di mana ngandung teka bagian gelisna. Naon coba gelisna jelema anu reuneuh? Sok pelba mana gelisna jelema anu reuneuh? Teu aya gelisna, ditinggali ti hareup teu beda kos buyung. Ditinggali di tukang teu beda kos kelapa doyong. Lamun leumpang ngajajar ka puskesmas teu beda kos dramben teh kadogeun. Teu aya gelisna, nyanggigir nyeri nangkarak eungap komo nangkuban mah diputerkeun kos kolecer. Geus teu aya mending eta nu jadi ibu-ibu. Tetapi ibu itu sungguh mulia di mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di mata Allah Subhanahu wa taala. Maka di situ ada kalimat yang paling penting bahwa ketika kita berbicara tentang masalah penghormatan, maka ummuka, ibumu dan ibumu barulah bapamu. Mulialah ibu-ibu. Makanya yang paling dekat adalah ibu-ibu, terutama dengan anak. Pendidikan anak yang lebih penting adalah di rumah. Di sekolah berapa jam, di pesantren berapa jam, tapi di rumah ibu-ibu harus benar-benar mendidik kepada anak. Ulah nepikeun ka istilah mimitina berendeng, sanggeusna berendeng beraduk, sanggeusna beraduk bereyeung, sanggeusna bereung da bereuneuh teh gitu nya. Berejel berabe anu pusing saha amil jeung Pak RT, ieu budak geus 3 bulan nepikeun kancan kotoran keneh wae, ternyata geus 5 bulan pada dasarnya geus meukeun kareuneuh. Ditanyakeun salakina encan kawin, ditanyakeun ka bogohna da loba sih eta mah ka bogohna teh unggal minggu aya beda-beda kan gitu. Ieu kudu kumaha caritaana anak kudu ditanyakeun akhirna nu saha nu pandeuri tewak we akhirna kan gitu. Beunang we tungtunya eta budak teh rame-rame. Akhirnya begitu lahir ngaranna Rizka, ribut sampai kawin ngaranna eta budak. Jadi mun ngaran si Rizka teh tong bangga eta teh, budak teh ribut sampai kawin teh. Mungkin ngaran teh kudu nu Islami atuh ngaran teh mah. Ngaran diganti bawa ku kolotna Ibrahim. Wah, kuno ganti jadi Bram. Jadi selalu jadi anak gaul terus. Padahal pangwaris ti kolot ngaran-ngaran teh geus meunang ngitung. Lamun di mana orang berbicara ngaran bejakeun jeung tanyakeun ka ustad anu ahli bagian utang hitung bagian ngaran. Kalau abong-abong dina Al-Qur'an begitu dina Al-Qur'an teh aya. Waduh, ieu halus banget ya dina Al-Qur'an ngaran teh. Naon cenah? Wah, ieu ngaranna abang putra abdi teh istri. Didinya aya musyrikin geus lah Siti musyrikin cenah gitu. Si Siti tapi musyrikin eta jelema musyrik teh beunang gitu. Tanyakan ke ustad, kalau berbicara Quran bukan dibuka Quran tetapi ditanyakan kepada orang yang ahli Quran. Berbicara hadis bukan dibaca hadisnya saja tapi tanyakan kepada orang yang ahli hadis. Itu Bapak-bapak sekalian. Kemudian yang kedua, ketika itu yang namanya iblis selesai melaksanakan tugasnya menyingkirkan jin di tempat itu, yang keduanya ketiga itu Allah Subhanahu wa taala langsung berpindah. Qalu kata Allah Subhanahu wa ta'ala, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku akan menjadikan khalifah atau pemimpin di muka bumi. Ada berbicara khalifah, ada khilafah. Kalau khilafah itu Pak Lurah sebuah sistem pemerintahan di dalam Islam. Itu namanya khilafah. Khilafah itulah sistem pemerintahan Islam namanya khilafah. Tetapi kalau khalifah adalah
orang yang menjalankan pemerintahan itu namanya khalifah. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya akan menjadikan khalifah, orang yang memimpin di alam dunia. Si iblis merasa pede, naon sababna? Pasti anu kapilih kami di kalangan iblis. Naon sababna? Sabab kami geus mere jasa, geus bisa nyingkirkeun jin, ditempatkan di tempat-tempat anu memang di itu tempatnya. Maka si iblis pasti geus ngarasa tenang, kamilah nu bakal jadi pemimpin. Malaikat tenang-tenang saja, cek malaikat ai kami mah itu punya ambisi untuk melakukan hal seperti itu. Tapi malaikat cukup bertanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Malaikat nanya ke Allah, nanya malaikat ke Allah teh lain malaikat hayang jadi pemimpin, tapi nanya ke Allah hanya sekedar ingin tahu apa sih istimewa anu ngaran manusia. Naon sih keistimewaan Adam dijadikan khalifah di muka bumi? Adam pada waktu can dijieun tapi geus dibewarakeun. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ingin tahu keistimewaan yang namanya Adam, maka malaikat Jibril ka dieu. Cek Allah Subhanahu wa Ta'ala diceritakan dalam kitab itu. Datang Jibril. Cek Allah cokot taneuh. Dicokot ku Jibril taneuh. Ketika taneuh dicokot, kemudian eta taneuh ngomong, "A'udzubillahi minka." Aku berlindung kepadamu ya Allah. Malaikat Jibril ngalepaskeun deui eta taneuh. Teu sanggup ieu. Sabab ieu taneuh begitu dicekel ngomongna berlindung kepada Allah. Setiap makhluk yang berlindung kepada Allah, saya tidak sanggup untuk megangnya. Minggir, kata Allah. Mikail. Datang malaikat Mikail. Sami malaikat Mikail begitu ngambil eta taneuh, malaikat Mikail eta taneuh nyarita, "A'udzubillahi minka." Akhirnya taneuh dilepaskeun deui, teu sanggup. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ijrail, malaikat pencabut nyawa. Gegedik malaikat pencabut nyawa datang tadinya, langsung dicekel eta taneuh, begitu cekel taneuh, sami eta taneuh nyarita. Tapi malaikat Ijrail kekeh, sia makhluk Allah, aing makhluk Allah, sama-sama takab Allah, aing teu sieun ku sia. Jadi yang namanya Ijrail dia kan penyabut nyawa. Lamun malaikat penyabut nyawa bisa disogoknya ripuh mungkin. Maka tetap we. Cek Allah Subhanahu wa Ta'ala lain kitu maksudna. Naon kumaha Gusti? Anu ngaran-ngaran taneuh saya minta 3. Nu hiji warna bodas, nu kadua warna beureum, nu katilu warna hideung. Dicokot ku malaikat teh 3 warna teh. Warna bodas simbol daripada malaikat, warna merah simbol daripada iblis, warna hideung simbol daripada jin. Jadi di diri manusia teh aya 3 karakter. Aya karakter malaikat, aya karakter anu disebut iblis, aya karakter oge disebut jin. Dijieunlah ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikeupeukeun eta taneuh, kemudian taneuh disimpan selama 40 poe. Begitu kanyawan si iblis, eta taneuh ditajongan sebeda bola. Begitu ditajongan eta taneuh ngomong. Di mana eta ngomong teh? Ditinggalikeun dina surah Al-Rahman, khalaqal insana min shalsalin kal fakhur. Artinya bahwa kami adalah manusia yang diciptakan Allah dari tanah yang kering itu. Itu weh setiap ditajong khalaqal insana min shalsalin kal fakhur. Eta taneuh ngomong seperti itu terus menerus. Selama 40 hari barulah taneuh dibere nyawa ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu dibere nyawa sampai bujal eta taneuh. Kemudian terwujudlah Adam, kakarak nebikeun ka bujal. Eta Nabi Adam pada waktu kita langsung bersin. Begitu hajis, Nabi Adam mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Dijawab ku Allah, ya harmu kallah. Jadi lamun ayeuna jelema nu bersin teh Ibu, eta teh ulah diheureukeun ieu mah hajis dibeurekeun segala rupa. Hajis sori paras, kabur penyakitna, datang rezekina lain kitu. Hurip waras, nu hirup jeung nu waras meureunna kitu kan. Lain kitu maksudna ngucapkeun alhamdulillahirabbil alamin. Aya perkara anu paling kesal. Nah anu paling kesal kasana hirup dalam dunia bersin teu tulus, kesal teh gitu kan. Mas ngape air tulus henteu kuat kesal, kuat gegebri kuat ngesang eta. Lamun di mana bersin henteu tulus. Begitu bersin Nabi Adam, didinya lah terjadi yang disebut alhamdulillahirabbil alamin. Pada diri manusia ternyata ada 3 karakter. Jadi gitu malaikat, naon sebabna saya, kami atau aku nyieun Adam sebagai khalifah di muka bumi, karena pada diri manusia anu ngaran Adam ada 3 karakter. Lamun ieu alam dunia dicekel ku maneh malaikat, jelema moal boga kahayang, moal daek ngabangun jati luhur, moal naekeun tatanen, moal daekeun dagang kos Kang Ade, moal daekeun dagang kos Pak RT, moal ngahekok we di mah teu beda jelema lalaki ugadagna gitu.
Lamun ibu-ibu pernah ke abdi naroskeun Pak Ustad punten cenah ieu boga salaki teh tara betah di imah hayang teh ngana mangkatan we imah teh teu beda terminal setiap datang mangkat setiap datang mangkat hayang atuh boga salaki betah di rumah mangga sok abdi urang jampean canak cai di pasian doa engke leueutkeun nya begitu dileueutkeun alhamdulillah 10 dinten datang deui eta si istri teh jamaah abdi teh Pak Ustad punten teu bisa teh eta doa teh dileralat gitu. Oh aya doa diralat punten eta bener eta kumaha abur-aburan kena wae henteu abur-aburan mangan cuma ngalumburuk wae teu usah-usah di imah wae cenah jadi manjur teuing doa teh ngan ngarumpuyuk wae di imah sumur dapur kasur kasur sumur dapur ngan kitu jeung kitu we kuat capek abdi ngelayananana ka ayeuna hayang betah di imah geus betah di imah kitu tah ibu mah ya, pernah terjadi seperti itu makanya ibu-ibu wayahna lamun di mana salaki hayang betah di imah usahakeun urang sadayana kudu ngagabogaan perilaku anu hade lamun di mana salaki angkat urang doakeun lamun di mana salaki urang sumping ku urang bagyakeun ku perkara kata-kata anu sae ulah nepikeun salaki dicemberutan sare jeung salaki gunakeun wawangian ulah nepikeun tas di dapur tas ngeureukkeun bawang ngageledag jeung salaki ngarendeng pusing eta salaki kuat bersin-bersin begitu ngarikuk jeung pamajikan ternyata cek salaki teh boro-boro aing ngeunaheun eta mah nepikeun ka bau 7 rupa bau keong teu damang kitu kan kuat bau keong teu damang eta kelekna teh kan gitu datang gadinya sagyakeun ku salaki pakai wewangian yang baik karena itu adalah tugas seorang wanita untuk membahagiakan seorang laki-laki maka pakai kutang anu hade pakai dasar anu hade ieu mah kutang dipakai paniti boro-boro ngeunaheun kan gitu begitu dirangkul teh ku salaki panitina pegat jepret teh kana irungna karunya kan salaki urang teh dibahagiakeun dirajakeun teu beda urang ka budak leutik lamun di mana orang kakar boga anak nyaah ke anak datang incu leuwih nyaah eta Kang Ade gaduh incu nyaah eta ketalikeun pan ngentan duit we ka injuna Kang Ade eta meuli baso ke tuh ka indung sia tuh kan hinisia di ditu cenah kitu nyaah ke anak nyaah teu beda urang ke anak urang lamun di mana eta anak urang diayun-ayun dinangna dinengne dimomong jeung dititimang nepikeun ka eta budak boro-boro ning inu kasep serajan gorengnya disebut nasi raja si ganteng si kasep walaupun eta budakna jenong gitu nyata teu nya ka anak kan si raja si kasep si dontok si menok si menak segala macam disebutkan nyambut si bontot nyebutna si potot eueuh si potot matana ponta meni potot-potot yang dipaku cenah ai ceuk urang si bontot matana beunta meni melotot-melotot yang dipangku atau dipaku teu modar teu budak gitu si potot matana ponta meni potot-potot yang dipaku atau ludes budak dipaku gitu bakat kunya kasa ka anak naon sabana sadap anak merupakan titipan ilahi Allah subhanahu wa ta'ala lamun eta budak titipan ti Allah maka orang wajib ngamumule karena eta murang kali pendidikan sing bener terus katuangan sing sae vitamin sing bener nepikeun ka eta murang kali teh bener-bener terjadi murang kali anu soleh sareng solihat kemudian bisa berbakti kepada orang tua dan berbakti kepada negara akhirnya menjadi orang murang kali disebut orang tua yang sukses ketika anaknya benar-benar anak tersebut menjadi anak yang baik ulah eleh kudu abi ngaranna Bi Inem aya Bi Inem di dia ya mudah-mudahan teh aya di abi Bi Inem tukang huduk di Unsika Bi Inem teh tukang huduk di Unsika eta Bi Inem senajan tukang huduk eta anakna teh anu hiji di ITB anu hiji di Unpas anu hiji di UGM eta tilu-tiluan lagi di dinya aya di kampus eta ibi sadayana di dinya mohon putra ibi mah sadayana kuliah sanes sami jeung ibi dagang huduk cenah gitu sugan teh kuliah gitu jadi perhatikan eta budak naon pendidikan anak pendidikan murang kali semenjak dini maka eta murang kali buahukeun jeung Al-Qur'an ketika usia 7 tahun lamun di mana usia 7 tahun eta murang kali wayahna buahukeun kana Al-Qur'an supados naon supados murang kali terlatih makanya lamun di mana murang kali biasana lamun lahir sok di azanan anu palikatuhu di komatan nu paliken kencak usaha ku bapana ulah cicing wae komatan sing bener bisikeun sameme eta murang kali ngadenge lagu-lagu anu teu pararugo lagu-lagu anu kira-kira mentah bahayakeun maka lapad-lapad Allah heula disampaikan kana telinga eta murang kali ku enak itu bapak-bapak atau ibu-ibu khususnya pendidikan murang kali semenjak dini terutama sampai pendidikan lahir eta murang kali aya istilah pendidikan di eusi patuangan atau pendidikan di dalam perut namun di mana eta ibu reuneuh hamil biasana sok diaoskeun surat Al-Qur'an
surat Yusuf, surat mana ibu? Surat Maryam, surat mana? Surat Luqman, Al-Kahfi. Eta lamun dibacakan surat Yusuf supaya naon bu? Supaya kasep. Masya Allah, lain gitu ibu ya. Ulah keliru ya. Bener, aing murang kali kasep mah kedah kasep. Kasep jeung henteu murang kali tergantung indung bapana. Musat piraku itu. Lamun eta budak ngadik teu mirip kana indungna teu mirip ka bapana eta budak saha eta? Anu dipimaksad ku para ulama macakeun surat Yusuf teh supaya kasep hatena kos Nabi Yusuf. Lain banget aya banget mah kumaha indung jeung bapa eta. Aya indungnya jenong jeung bapa tekok nyangger urang lagi jadi indung betekok gitu kan. Itu bisa dikatakan hayos mirip ke Nabi Yusuf. Yang dimiripkan itu adalah akhlaknya, kelakuannya, hatena seperti kos Nabi Yusuf. Pendidikan di dalam perut, dina eusi patuangan dididik eta murang kali. Pendidikan pertama adalah baca Quran, yang kedua yang membaca Quran ibunya yang hamil, kemudian yang ketiga yang diberikan kepada anak di dalam perut itu adalah makanan yang bergizi, halalan, toyiban. Ulah menang iya diparabkeun ka murang kali, menang main dibayarkeun ka murang kali, menang nipu dibere ka ibuna, akhirnya menjadi majul dami, menjadi lalu lelang setan. Eta murang kali di jero beuteung keneh geus diparaban tina hasil teu munasabah. Nauzubillahi min dzalik, itu salah satu diantaranya. Jadi lamun di mana orang berbicara tentang masalah tolak bala, salah satu diantara dari sekian itu tolak bala itu nyaeta orang kudu seueur ngaluarkeun harta banda, diantawisna adalah infak sareng sedekah. Harus dilakukan itu. Pendidikan di jero beuteung teh kitu. Lain pendidikan di jero beuteung seperti orang lamun di mana yang urang kali dibacakeun surat Yusuf hayang kasep kus Nabi Yusuf nya nuhun alus upami kitu mah. Tapi yang lebih penting urusan kakasepan jeung kagelisan moal murid saha eta murang kali nu lahir. Moal mirip tatangga, moal mirip orang Jakarta. Sugan hayang mirip pos Obama ka ditu teu mungkin. Tapi anu jelas eta murang kali dididik melalui pendidikan agama, dibacakan ayat-ayat Quran anu hadeh. Itu diantaranya. Maka syarat yang paling penting buat ibu-ibu sekalian diberi resep ku abdi. Ibu upami teh mah ibu hayang diangkat umat Kanjeng Nabi Muhammad atau bapak-bapana syaratna aya 5. Lamun ibu-ibu hayang diaku umat Kanjeng Nabi Muhammad aya 5. Nu kahijinya eta Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda walal kufar. Ciri umat Nabi Muhammad itu aya 5. Anu pertama asyidau alal kufar. Naon hartosna asyidau alal kufar itu ciri umat Nabi Muhammad, orang yang tegas terhadap orang-orang kafir. Orang yang tegas terhadap orang-orang yang kafir, bukan galak tegas. Berbicara tegas itu berbicara tentang masalah aturan, berbicara tegas berbicara masalah hukum, bukan berbicara tegas berbicara masalah persaudaraan antar manusia, bukan. Tapi berbicara tegas asyidau alal kufar terhadap orang kafir, urusan tegas terutamanya itu masalah ibadah. Ulah dicampur adekeun urusan masalah ibadah. Pernikahan ibadah. Itu aya pernikahan antar agama, teu aya teu diatur undang-undangnya di Indonesia. Nu ieu agamana A, anu ieu agamana Islam, kawin. Begitu dikawinkeun aya persaingan agama, teu aya undang-undangnya. Maka Islam tidak mengizinkan lamun syarat Islam rek kafir-kafir empek pilih di antara itu. Maka harus tegas asyidau alal kufar. Harus tegas terhadap orang-orang kafir. Artinya orang tersebut benar-benar dilakukan tentang masalah ibadah ketegasannya. Beda ketegasannya dalam ibadah. Kalau urusan sama manusia hubungan silakan. Ibu punya hubungan dengan orang kafir urusan masalah yang lain mangga. Urusan ekonomi silakan. Urusan sosial mangga. Urusan masalah terutama hubungan masalah bilateral pek. Tetapi urusan ibadah geus diatur ku Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, lakum dinukum waliyadin, untukmu agamamu dan untukku agamaku. Kalau urusan ibadah ieu makan pedah abung-abung manehanana selebritis gitunya, atau orang yang sudah terkenal begitu kawin teh sangeunah nawaikeun manehanana makan aya ayeuna makan ditingali lamun di mana ibu-ibu sok ningali ibu tina TV aya jelema kakara kawin 2 bulan kemudian hamil nanggeus 5 bulan aya teu kudu di TV di Purwakarta ge loba di Karawang nya ngabadeg sarua gitu. Jadi dicontohkeun lamun di mana public figure
orang yang terkenal kemudian memperlihatkan sebuah aib yang jelek, maka yang terjadi akan dicontoh kepada anak-anak kita, terutama bagi wanita dan laki-laki sama saja kalau memang dua-duanya memperlakukan perbuatan yang tidak senonoh. Makanya Islam membatasi tentang masalah aturan. Urusan ibadah harus tegas, hari ini di sini, hari ini di sini, hari yang lain di sana tidak bisa. Kalau urusan ibadah tetap umat Islam diajak umat Islam lagi. Ulah nepikeun ka istilah bahasana Pak, urusan masalah ibadah mah istilahna aya orang tua baheula pernah ngomong lakum dinukum waliyadin, untukmu agamamu dan untukku agamaku. Tapi yang paling penting ke abdi mah apa aja nah? Di dalam agama la ikraha fiddin. Umpamana contoh cek ustad, jang wayang bapak-bapak ibu-ibu mangga urang sarolat berjamaah cek ustad dina sapeker diajak dina maghrib. Kemudian aya jelema we umat Islam kene nyarita cek eta jalma teh nyarios kieu nyaritona teh urusan masalah ibadah mah ustad disebut nage di Al-Quran la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Yang dimaksud Al-Quran itu salah tafsir, bukan kepada sesama umat Islam. La ikraha fiddin soten pikeun ka jalma di luar Islam. Di luar Islam teu meunang dipaksa supaya jadi Islam, tetapi sesama Islam malah mengajak mah eta mah sebuah kewajiban. Lain la ikraha fiddin dalilna ngaco. Ieu mah lamun di mana digelohan, terutama lamun di mana salat subuh. Panghoream-hoream lah sholat subuh Pak ya. Waduh di atas sholat subuh nu ada aki-aki ngesripuh we. Mentak lah di mana sholat wayahna, di mana-mana menyelenggarakan sebuah tempat masjid manapun, rekotib manapun wayahna khotibna anu alus, baca Quran anu fasih, kemudian anu muazina sing hade soran anu alus, numpikeun ka isina tertarik. Sabab di mana azan itu dina hadis ya, dina hadis Muslim diceritakeun tukang adan itu masuk surga ngan dicirian ke di akhirat jelema tukang adan mah beheungna panjang tukang adan mah beheungna teh itu saha cik Rasulullah, oh itu teh jelema umat maneh kata Allah Subhanahu wa taala anu waktu di alam dunia tukang azan nanti masuk surga tapi beheungna panjang kajeun panjang ge rekos jarapah sugan anu penting asup surga tukang azan suarana yang bagus. Sebab azan itu adalah untuk melemparkan setan, harus panjang. Setiap apa kalimat Allahu Akbar semakin panjang, azan semakin terlempar setan jauh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, macam setan. Di belah itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, macam setan ke belah dia. Mentah sing kencang azan teh sing alus sing panjang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hati bang celok dah. Mentah lamun jumaahan teh, lamun jelema nunutan teh wajar, lamun azan pendek. Beda ibu-ibu datang ke majlis taklim anu dibaca teh lain doa itikaf, begitu gek di majlis taklim mau dibaca naon bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Eta mah doa rek sare itu ibu. Begitu datang ke masjid gek bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Mimiti mah peureum hayam kan itu mah jadi peureum jelema kan gitu. Nggut-nggut mecengkeun. Syahadu an la ilaha illallah. Meceleng. Waktu itu, jadi itu anu azan. Tungtuna mah eta setan putar-putar di mana mencelok saya. Aya mencelok di angkot, saangkot teu sarolat. Mencelok di tengah-tengah parahu, saparahu teu salat. Wayu, mencelok di kantor, sakantor di dinya jelema teu salat kabeh. Lamun di mana jelema nu salat berarti teu kapecelengan setan azan. Mentak sing kenceng. Tak lamun di mana azan keluarkeun syahadu an la ilaha illallah, semakin jauh. Makanya lamun di mana ke Allah, kalimat Allah diucapkan tidak boleh buang napas, itu akan kembali lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, balik deui setan dah. Memang begitu di hadis begitu. Jadi ulah napas teh harus lepas itu. Itu tidak boleh itu. Itu keterangan dalam hadis seperti itu. Makanya lamun di mana menyelakkan azan punten di masjid sing hade muazina sing hade khotibna baca Quran sing fasih, insya Allah itu. Sebab di dalam pelaksanaan ibadah sholat itu yang paling penting kita menggunakan Fatihah. Kena Fatihah itu rukun sholat. Di dalam sholat itu ada sholat berjamaah, ada sholat munfarid. Lamun sholat munfarid sholatna di imah, sholat berjamaah teh sholat anu dilakukan di masjid. Di mana sholat dilakukan di masjid teh eta sholat berjamaah teh termasuk fardu kifayah. Umpamana poh dina dinten lohor, dina dinten kemis anjing lohor, begitu sholat zuhur teu aya nu azan, kemudian teu aya nu sholat berjamaah di masjid,
berarti fardu kifayahna tidak gugur sadayana adu aya lingkungan ieu kabawa dosa kabeh. Tapi lamun aya we jelema saurang dua urang ngalaksanakeun salat berjamaah maka dosana sudah bebas karena itu termasuk kalimat fardu kifayah. Maka masjid mah wayahna ulah dikosongkeun setiap waktu harus ada salat yang berjamaah. Carana salat berjamaah fa iza kabbaro fakabiru wala tukabbiru hatta yukabiru. Fa idza raka'a farka'u wala tarka'u hatta yarka'a. Fa idza sajada fasjudu wala tasjudu hatta yasjuda. Di mana salat berjamaah dalam hukum fikih dikatakan fa iza kabbaro lamun di mana-mana imam takbir fakabiru maka kudu takbir eta si makmum wala tukabbiru tang waka takbir eta si makmum hatta yukabiru sehingga si imam can takbir lebih teu aya. Artinya si imam jeung si makmum harus benar-benar berentetan dan si makmum tidak boleh melebihi dan melewati si imam. Jadi ulah miheulaan imam can takbir can naon makmum geus Allahu akbar henteu sah salat berjamaah. Maka harus diatur. Ibu langkung saya salatna di bumi, bagi bapak-bapak salatna di masjid. Bagi yang kuat dan mampu harus melaksanakan salat di masjid, kecuali bagi yang tidak mampu melaksanakan salat di masjid. Lamun bapak-bapak selagi mampu melaksanakan salat di masjid jadi masjid. Lamun bapak-bapak teu ke masjid kene wae nya bapak-bapak wayahna kudu make androk jeung make mungkena. Kudu di masjid itu mah salat mah itu berjamaah etikanya. Fa iza kabaru fakabiru wala tukabbiru hatta yukabbiru. Itu etika salat berjamaah. Kumaha lamun di imamna poho, lamun imamna poho bejaan ku saku urang melalui naon? Lamun poho bacaanana berarti kurang bejaan bacaanana, tapi lamun di mana poho eta imam urusan masa rakaatna jeung gerakanana, maka isi makmum kudu ngabejaan dengan kalimat subhanallah. Bacakan subhanallah. Tapi lamun di masih imam lamun salah dalam bacaan, maka dirinya si makmum ngabejaan. Salah satu contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, kan gitu jawabannya ya. Si makmum jeung si imam harus refleks ketika membaca amin. Ini yang jadi penyakit ibu-ibu bapak-bapak ketika berbicara tentang masalah sholat sunat, terutama sholat taraweh. Kadang-kadang lamun sholat taraweh jeung sholat eta teh beda. Sholat isya mah kalem, sholat taraweh mah kenceng. Naon sih bedana sholat sunat dengan sholat wajib? Sholat itu tidak ada bedanya. Rek sholat sunat, rek sholat wajib, sholat mah harus tertib jeung tumanina. Di mana-mana sholat taraweh kenceng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nek kumaha coba sih mau ngaminanana? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Halakum takasur hatta jurtumul maqabir. Nek kumaha begituanana di mana tumaninana tuh baca. Sedangkan ketika berbicara salat itu kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala berarti kita itu harus benar-benar mensucikan diri dan di situ merupakan sebuah pengabdian. Ketika berbicara pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala semua diserahkan kepada Allah. Kita ini tidak punya daya dan upaya, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Serahkan semuanya dengan bacaan tartil, dengan bacaan yang baik. Ulah sangeunana wae aprak-aprakan ka mana-mana dina salat itu. Soalnya di mana-mana orang melaksanakan sholat, ibadah sholat itu merupakan ibadah wajib. Wah enak itu di mana-mana sholat berarti dina berjamaah ya aturan berjamaah ya aturan mainnya. Lamun di mana imam salah ditegur ku si makmum, pamimpin salah ditegur ku anak buahna, berarti cara menegurnya ya etika. Lamun si imam salah dalam bacaannya ditegurna dengan etika. Umpamanya qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Si imam neangan lakum dinukum waliyadun teu beunang-beunang. Si makmum di tukang kabejaan lain subhanallah. Gus bulak-balik imam gus ngesang deui neangan lakum dinukum waliyadun teu kapanggih-panggih si makmum di tukang subhanallah subhanallah atuh subhanallah cek si imam ka aya nyaho imam lain eta gitu. Jadi etikanya kudu jelas. Jadi etikanya bejaan ku si makmum, maka di tuangan imam itu
harus orang yang ilmunya minimal sama dengan imam atau lebih sedikit daripada imam ilmunya, terutama ilmu tentang masalah fikih dan ibadah. Ditukangan imam teh jelema anu ngarti, sabab lamun di mana-mana aya kesalahan si imam, maka si makmum bisa nyalakeun jeung bisa ngabenerkeun dina perkara eta ketika sholat berjamaah. Imam sholat berjamaah, imam di dia begitu halus, begitu imam salah ditukangan budak leutik kumaha nyalakeunana coba. Tapi lamun di mana imam batal, umpamanya imam hitut, ulah diteruskan imam buru-buru keluar. Mentak baheula mah lamun di mana masjid teh biasana masjid ieu panghimbarannya Pak. Tadi dia sok aya panto eta teh imam paragi lamun di mana keluar hitut tah. Jalan dinya tah. Kira ku imam begitu hitut teh langsung ka ditukan teh mungkin kan. Baheula mah sok digitukeun geus diatur baheula. Ayeuna mah jarang diparake kitu. Pakai gudang we biasana gitu. Tah lamun di mana imam hitut berarti lamun di mana batal wayahna kudu keluar. Si makmum di belakang maju. Ngagantian eta imam di belakang imam di mana ayat ketua ada wakil ketua lah yang maju. Itulah etika dalam sholat berjamaah. Bapak-bapak yang saya hormati dan ibu-ibu yang saya cintai, kemudian ciri umat Nabi Muhammad yang kedua adalah ruhama'u bainahum. Ciri umat Nabi Muhammad yang kedua adalah ruhama'u bainahum, anu hartosna kasih sayang antara sesama. Naon kasih sayang antara sesama teh? Saur Imam Al-Ghazali, kun yadaini wala takun kal udunaini. Anu hartosna jadilah maneh seperti dua tangan, jangan seperti dua telinga. Saur Imam Al-Ghazali, kun yadaini wala takun kal udunaini. Jadilah maneh seperti dua tangan, jangan sampai seperti dua telinga. Naon sababna? Filosofinya saur Imam Ghazali, dua tangan ini saling menghormati. Tingalikeun ku urang coba manaan sing apik. Lamun di mana leungeun kenca ateul leungeun katuhu teu kudu ditita langsung ngagaro. Laras boh? Lamun di mana leungeun katuhu ateul leungeun kenca langsung ngagaro. Lamun di mana-mana ateul dua-duana saring garo. Sangat indah, ruhama'u bainahum, kasih sayang antara sesama. Jadilah seperti dua tangan. Lamun di mana urang kepat katuhu kahareup leungeun kenca ka tukang. Di mana leungeun kenca ka tukang leungeun kenca ka tuhu pasti kahareup kepat endang ngaranna. Teu aya dua-duana kepat, nu katuhu kahareup nu kenca kahareup, teu beda leumpang pampir. Pantas teu kira-kira model kitu leumpang model kieu kos robot. Ku Imam Ghazali filosofinya kitu, kun yadaini wala takun kal udunaini. Dipasihan ku panitia umpamana susuguhan dipasihan leuteun candak ku leungeun katuhu. Dipasihan kulub hui bagian leungeun katuhu, dipasihan cau leungeun katuhu, sadaya katuangan katuangan anu sararae bagian leungeun katuhu. Tapi lamun di mana geus lebat kana patuangan kemudian dikaluarkeun lewat belakang dibersihan ku leungeun anu kenca. Si kenca henteu sirikeun sia pelebah nu ngeunah mah bagian maneh belebegan bagian bebersih bagian aing teu cirik teu naon. Anggap si kenca teh bagian cleaning service. Bagian tukang bebersih. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak lamun gaduh milik rezeki ibu-ibu, upami tiam gaduh rezeki anu saageng, gaduh emas meser cincin, simpen cincinna di leungeun kenca ngahormati karunya ieu teh tukang nyewokan. Entak abdi mah gaduh jam tangan ge model murah-murah gitu teh kenca we karunya tukang nyewokan gitu kan. Nah, itulah diantaranya ruhama'u bainahum, kasih sayang antara sesama. Kun yadaini wala takun kal udunaini. Jadilah maneh seperti dua tangan, jangan sampai seperti dua telinga. Naon sahabat telinga ulah jadikan filosofi kata Imam Ghazali. Ieu ceulik kenca jeung ceulik katuhu boro-boro sasalaman saumur hirup paamprok encan pernah. Laras teh boro-boro sasalaman nu kenca jeung katuhu saumur hirup encan pernah paamprok. Mangka hirup ulah seperti ceulik cenah. Ceuk Imam Ghazali. Sok aya ceulik mah tara wawuh jeung tatangga, tara akul jeung dulur, tara pas orang biasa jeung baraya. Celi anu ngaran-ngaran celi katuh jeung kenca tidak pernah boro-boro sasalaman. Kecuali celina celi rebing sugan. Bisa diamprokeun kieu. Mangkana jadilah seperti dua tangan, jangan seperti dua telinga. Kun yadaini wala takun kal udunaini. Ruhama'u bainahum, kasih sayang antara sesama. Sili asa, sili asi, sili asu, sili benerkeun, sili elingan jeung urang sili berean. Di antarana orang lamun di mana yang harapan bulan Rajab saur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
catat ku ibu laksanakan ulah hilap lamun urang hayang kenging keberkahan hasil tina rajaban tanggal hiji Rajab ulah henteu lamun teh moal ibu-ibu henteu eta wayahna kudu puasa sanggup bu? Teu sanggup pira ku insyaallah pokona ibu kudu siap ngalaksanakan puasa di tanggal hiji Rajab eta pahalana luar biasa ibu lamun ibu lang ngalaksanakan eta puasa di bulan Rajab. Kemudian dina hiji cerita dalam kitab Durratun Nasi diceritakan aya seorang ibu nini gaduh putra lalaki hiji-hijina eta budak teh ngurus ka indungna anu geus kolot nini teh kemudian dina hiji waktu nyarita eta nini teh tukang ibadah tukang ngalaksanakeun ibadah di mana bulan Rajab sok maca sholawat kemudian dina bulan Rajab anjeunna sok ngalaksanakeun puasa Rajab. Ketika itu nini pesen ke anakna jang anaking anu kasep wayahna engkin lamun di mana emak tos ngantunkeun teu aya di alam dunya wayahna ieu bungkusna anu ngaran-ngaran boehna ulah dipeserkeun boeh anu aya di toko tapi boeh anu aya di imah emak wae nyaeta anu biasa sadi dinten ngangge salat jadi mungkin nanti hayang pakai bungkus dina hiji waktu meninggal eta si nini kemudian si anaknya ngerasa gengsi geus digawe kemudian boga jabatan begitu ngurupkeun indungna kudu meser kudu dibungkus kudina mungkena anu biasa salat sadi dinten akhirnya anjeunna ngerasa era lebih baik maehna meser ka toko begitu meser ka toko dibungkuskeun sanggeusna dibungkuskeun dimasukkan kali yang lahat saatosna dikubur eta selama 1 minggu suatu ketika eta budak teh ngimpi kedatangan indungna pada waktu harita kacek indungna dina impian maneh kunaon teu ngalaksanakeun amanat emak cek emak wayahna lamun di mana emak maot kuburkeunana dibungkusna nyaeta ku kain kapana anu biasa ku emak dilaksanakeun salat barang kitu teh eta budak teh hudang tengah peuting teu antaparah deui eta budak teh ngeduk langsung mau mungkena indungna dikeduk eta kuburanana begitu dikeduk ternyata eta mayit teu aya hilang tanpa kerana begitu mainat cerik ngabangingik cerik di nalul kubur kena jasad indungna teu aya maka di situ adalah suara tan terdengar teu aya wujudnya tetapi ada suara kamu jangan menangisi mayit ibumu karena ibumu sudah saya rapikan lamun cek bahasa Sunda geus diperenan kena ieu jelema teh segetol ngalaksanakeun puasa dina bulan Rajab keistimewaanna jasad lagi langsung diampihan ku Allah Subhanahu wa taala jelema nu sok daek ngalaksanakeun puasa di bulan Rajab sanggup bu? Insyaallah berkah deui rezekina. Kemudian aya 2 malaikat isuk-isuk datang anu hiji malaikat ngabagyakeun ka jalma nu sok zariyah anu hiji di jelema ngabagyakeun ngadoakeun ka jalma anu sok pelit kana jariyah eta enjing-enjing eta malaikat teh ngadoa Gusti setiap isuk eta malaikat ngadoakeun ka jalma anu sok mere zariyah umpamanya dinten ieu ibu berinfak ka masjid umpamanya 10.000 ukuran matematika lamun teh mah gaduh ibu gadi 1 juta murang kali ibu biasakeun abdi program di keluarga termasuk program ti Pak Haji Cecep Supriyadi sering memprogramkan lamun di mana Pak Haji hasil daripada ngawayang biasana Pak Haji itu sameme di dahar jeung dibagikeun anjeun mah dipotong heula 2,5% bagikeun heula fakir miskin setiap lebaran selalu membeli beras dan bagikan fakir miskin 2,5% dikeluarkan jadi satu acara dituang ku anjeunna sadayana parantos bersih itu diantaranya programnya jadi lamun ibu gaduh putra gajinya 2 juta keluarkan 2,5% infakkeun ke masjid atau pondok pesantren atau majelis taklim atau ke Pak Ustadz dititipkan maka uang yang suara 2,5% itu lamun 1 juta berarti 25.000 lamun 2 juta berarti 50.000 tiba ngaluarkan 25.000 tina 1 juta eta anu 875 perak itu di daharnya udah bener-bener halalan toiban mua jadi penyakit mentak lamun di mana orang kadang-kadang boga jadi 1 juta teu wani ngaluarkan 25.000 kadang-kadang balai aya ka diri urang eta nu duit 1 juta teh kadang-kadang teu dahar ka imah kadang-kadang budak gering ka imah di pamajikan kadang-kadang teu sehat kadang-kadang diinjem ku tetangga nepikeun kaya geus 7 tahun teu mayar-mayar baras tuh eta gara-gara tinggal ngaluarkeun impak wae 2,5%. Makanya kalau hitungan matematika 1 juta dicokot 25.000 berarti sesana 875 perak
tapi munggu hitungan Allah Subhanahu wa taala eta anu sajuta teh dicokot 25.000, maka pada hakikatnya bakal ditambahan ku Allah Subhanahu wa taala melalui doa malaikat setiap enjing nun gusi eta jelma setiap enjing eta malaikat ngadoa anu parantos nginpakkeun 25.000 anu kamari parantos diberikan ke fakir miskin, maka eta jalma anu infak teh Gusti tambahan di rezekina anu panglipat-lipat ganda. Mudah-mudahan eta jalma teh lamun rek cilaka hindari tina kecelakaan, lamun di mana rek bahaya hindari tina kebahayaanana. Eta gara-gara ku duit 25.000 tina sajuta. Tapi ketika eta anu terjadi malaikat nu hiji deui khusus ngadoa unggal isuk Gusti eta jalma anu tan pernah mere infak saperak-perak acan, jelema teh pangkoret-koretna boro-boro dunyana dipenta dosana dipenta ulaheun. Saking koretna eta jelema boro-boro dunyana dosana dipenta ulah ku koret-koretna jelema, maka didoakeun ku malaikat Gusti eta jelma anu nginfakkeunana hose anu setiap dinten tara pernah nginfakkeun boro-boro setiap dinten satahun sakali oge tara daek pitra-pitra acan, maka didinya langsung malaikat maka berikanlah ke manusia sebuah kesengsaraan, maka dina kehidupan di alam dunyana maka eta jelma bakal dilimpungkan ku dunia tetapi bakal dilimpungkan ku kasusah jeung ka pusing jeung ka ruwet, dan di akhiratnya masukkan ya Allah ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Itu nauzubillahi min zalik. Biasakan ibu-ibu jadi ulah nyaa ku artos anu sakedik, itu penting ya, bukan hanya sebuah wacana tapi harus dipraktekkan. Biasalah bersedekah saja, kemudian titipan kepada orang yang memang baitul malnya ada. Kalau MUI ada MUI-nya memberikan, kalau buka baitul malnya, kalau di masjid buka baitul malnya di masjid titipkan, kalau di majelis talim atau ustadznya titipkan di situ supaya bermanfaat itu dunia. Kalau memang di alam dunia ini khususnya umat Islam 10 karta daik sadayana bayar zakat yang infak, yakin kemiskinan di Indonesia akan teratasi dengan berbicara zakat saja. Kan sayangna Indonesia lamun di mana ngagohal tentang masalah bab zakat nu beunghar teh sok mururung para nastiri lamun ngazul bab zakat. Coba ingat ngaran zakat teh ngeluarkeun harta urang anu dikeluarkeun padahal eta teh kokotor anu aya dina harta banda urang. Anu katilu ibu, ciri umat Nabi Muhammad yaitu nu kadua ruhama'u bainakum, kemudian yang ketiga adalah taraktu ruka'an sujadan yabtaghu fadlan minallah wa ridwan. Anu hartosna ciri umat Nabi Muhammad nu katilu anu pernah ninggalkeun yang tidak meninggalkan ruku dan sujud, artinya tidak pernah meninggalkan ibadah salat. Makanya ibu-ibu murang kali wayahna sinah ngaji, sinah diajar sholat supaya anak itu terbiasa ngalaksanakeun ibadah sholat canda ka masjid sareng bapak-bapana, supaya eta murang kali teh terlatih kumaha gerakan-gerakan sholat. Lamun diajarkeun di imah mah biasana teh urang teu bisa ngajarkeun anak, biasana sok dititipkeun ka Pak Ustad. Pak Ustad ieu murang kali abdi nitip pangeusiankeun tarangna ku ilmu agama, eusian dadana ku ilmu pengetahuan supaya akhlakna ada titipkeun ka Ustad teh. Di maka budak rek ngaji boro-boro dititipkeun jeung sarek ngaji mah ka Ustad anu mangkat budak Ustad anu. Ya budak saya, anakna bapak anu. Kumaha bapak maneh? Abdi mesti ngaji ku bapak. Teu nitipkeun nyapi warna kitu, nah kitu kuat Islam boro-boro berkah ka budakna kan. Sina mangkat teh budak teh titipkeun ka Ustadna sebagai serah terima penghargaan. Dan Ustad itu manusia butuh kehidupan. Perhatikeun bulananana, ulah nepikeun ka bulan teh nepikeun ka eta istilahna Ustad teh hayu we ngajar-ngajar tapi tidak perhatikan bulananana infakna tara. Sakalian Ustad ngaliwat kadinya mamawatas biji pajarkeun rek ngajagan infak nya rumput ayeuna di kararon sian imah ge. Padahal kan lain kitu tujuan anu penting buat kita semua titipan kepada Ustad itu yang tujuannya supaya anak orang bisa ngaji. Peperihun orang di imah teu bisa ngadidik menjadi putra orang. Ayat TK Al-Qur'anna, ayat pondok pesantrenna, ayat majlis talina, semuanya itu di situ ada. Tujuannya adalah supaya anak benar-benar bisa melakukan ibadah yang benar berdasarkan tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin sami-sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Sajam leuwih pribados nyarios, hapunten kasadayana Pak Camat sareng Pak Lurah. Peuting-peuting teuing mah da ripuh kieu teh, mangkana isukan teh. Libur ai Pak Lurah jeung Pak Camat mah. Ai jadi ustad mah liburna upang siuna eskana ge langsung di Gusti Allah. Alhamdulillah gitu. Jadi lamun di mana berbicara tentang masalah libur, tidak ada libur bagi kami karena menegakkan lillati kalimatillah itu adalah sesuatu hal yang memang harus dilakukan karena itu merupakan sebuah kewajiban selama hidup di alam dunia, selama nafas masih di kandung badan, selama ruh masih ada dalam jiwa kami, maka kami tetap harus melakukan ngelingan kasadayana. Lain pinter, lain bisa, tetapi ini merupakan sebuah curhat bagi bapak-bapak sekalian
Dan bagi ibu sekalian, salam silaturahmi abdi ka bapak-bapak, hapunten kasadayana, atur nuhun atas perhatianana. Mudah-mudahan bapak-bapakna anu biasa berdagang, dagang nasing dilariskeun Allah, amin. Anu biasa bisnis, mudah-mudahan bisnisna oge sing dilariskeun. Anu biasa dagang atanapi di Jarung Apung, kan kamari meninggal di radar teh anu meninggal dunianya. Mudah-mudahan anu bisnisna di Jarung Apung oge tiasa kesejahteraan bisa meningkatkan PAD Kabupaten Purwakarta. Oge sadayana putra-putra ibu nu hadir terutama doakeun kurang sadaya mudah-mudahan jadi putra anu soleh sareng solihah. Kemudian Bapak Camatna, Pak Lurahna mudah-mudahan sing sehat walafiat, mudah-mudahan tiasa ngemban amanat yang ada pada dirinya di pundak anjeunna lah merupakan tanggung jawab Kecamatan Jatiluhur. Tapi kurang doakeun mudah-mudahan ka Jatiluhur ka payun sing lebih majeng. Ya para wisata sing seueur nu datang kumapa teu kudu make mencit naon hayang loba nu datang bersama servis yang baik, pelayanan yang hebat, rapihkeun tempatna, kemudian tata sing indah ulah berantakan. Insyaallah para yang lain pada datang ulah datang ka dieu kotor loba sampah anu kira-kira tidak munasabah untuk dilihat manusia. Insyaallah dengan seperti itu kemudian sujud syukur ke Allah Subhanahu wa taala, syukuran bahwa sadaya milik rezeki datang hati Allah, maka dirinya penta ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Enjing-enjing tong hilap lamun di mana urang aya waktu setengah puasa, enjingna urang ngalaksanakeun salat duha, wengina urang salat tahajud, dilanjutkeun kana salat subuh. Insyaallah Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat sareng hidayah ka urang sadayana, khususna ka urang Purwakarta anu hadir dina wengi ieu. Urang sadayana mudah-mudahan sadaya anu aya kumpul dina wengi ieu Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan ka urang sadaya, amin. Hadanallahu wa yakum ajmain wallahu waliyyu taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.